Bismillahirrahmanirrahim. Perjalanan dunia di akhir. Ngebogaan peristiwa anu sangat dahsyat sehingga kadahsyatan eta melebihi kadahsyatan anu terjadi di zaman awal pertengahan. Sakumaha dahsyatna perang dunia kahiji kadua, itu dahsyat kejadian anu bakal karandapan di akhir, anu disebut saur Rasul malhamah kubro. Malhamah artina huru hara, peperangan, fitnah kubro anu terbesar, anu lebih dahsyat. Ketika terjadi ieu di tengah-tengah umat Islam di dunia tertekan, terintimidasi, setiap ngalakukeun kaalusan malah jadi malapetaka. Ketika di tengah-tengah peradaban Islam anu sangat secara politik dipukul mundur, maka muncullah, bangkitlah umat Islam sehingga menangkan peperangan, menguasai dunia. Dina sababaraha ciri-ciri kiamah anu disusun ku para ulama, dawuh-dawuh Kanjeng Rasul, diantarana ketika tempat anak khalifah berdiri di Irak, maka aya nu dingaranan Sungai Furat, menurut bahasa Inggris Sungai Efrat. Didinya saur Kanjeng Rasul, menanjung sepanjang Sungai Efrat, maka eta sungai mengandung harta karun terbesar di dunia, yaitu kandungan emas anu sangat tinggi. Maka tentara Rum, lamun dulu Romawi Timur, upama ayeuna mah Romawi Barat, sabab Rum Timur mah eueuh geus jadi umat Islam. Nu aya ngaran Rum mah adalah Barat. Nyata nu dipimpin ku Amerika Serikat. Maka tanah khalifah terus-terusan diserbu ku tentara multinasional. Behdieuna terus-terusan digenjot. Sehingga aya seorang pemimpin anu ngaranna Al-Madhun, tahu Rasul, tapi julukanana Saddam Hussein. Saddam pemadam, Hussein diturunan Sayyidina Hussein. Maka dia difitnah, dia dibunuh sehingga anak-anak khalifah tidak karuan. Ieu geus terjadi. Sungai Furat, Sungai Efrat, anu tadi na gunung emas, geus terus-terusan
sakitu di perangan tapi menggunung emas ogenan ketika erek diambil teu aya saurang oge anu bisa ngambil sa gram ogenan. Artinya itu mah jebakan ti Gusti Allah. Yang geus terjadi. Terus Gusti Kanjeng Rasul ngadawuhkeun bahwa di akhir bakal aya pemimpin dunia, huwa Muhammad bin Abdullah. Muhammad bin Abdullah ismuhu ka ismi wa abuhu ka abi. Aran eta pemimpin teh sarua jeung aran kaula Muhammad. Aran bapakna sarua jeung aran bapak kaula. Dia adalah keturunanku dari Al-Husaini. Jadi pedah naon? Di Indonesia aya robitoh beh-beh dieu anu nertibkeun silsilah Alawi ti Al-Husaini di Indonesia. Sehingga disebut Syarif, Syarifah atau Habib, Habibah. Maka para habaib di Indonesia tercatat di Robito sa Indonesia. Ajang tujuanana menurut imam besar ajang ngarawat supaya ulah sampai aya terjadi banyak perkawinan silang jeung ahwal. Maka di dia di Indonesia ya sabaraha puluh marga habaib anu turunan ti Al-Husaini. Jadi bila mana isuk pageto diprediksi tahun 2023 muncul sampai 30 namanya Muhammad bin Abdullah, supaya para habaib di Indonesia wabil khususna bisa ngaraksa, bisa ngadukung karena perjuangan Muhammad bin Abdullah. Anu mana memang ditunjuk seorang khalifah, seorang pemimpin dunia. Pada waktu itu, nah, kan saur Kanjeng Rasul, huwa minal masyriq. Muhammad bin Abdullah lahir minal masyriq di wilayah timur. Bari Kanjeng Rasul nunjuk kawetan. Maka nu diasup ka timur, nah seperti Behdieu, Hindia, Belanda, nah di dia na Indonesia, di na Malaysia, naon Cina, nu disebut timur. Maka hampir sararea para ulama dunia nepikeun kaki wari memprediksi hipotesa. Hari hipotesa teh sanggeusna penelitian pendekatan itu ieu hadis-hadis Kanjeng Rasul dikumpulkeun anu secara hipotesis dugaan sementara anu kuat panai naon-naon teh encan pasti mah pasti dugaan sementara anu kuat adalah Indonesia dibanding Cina, Malaysia, naon jeung sajabana, Australia geus puguh, Nasrani unggul. Makanya narik kesimpulan tina hipotesa bahwa Indonesia lah yang akan melahirkan seorang Imam Mahdi.
karena dina sifat watak karakter eta negara anu ti A sampai Z mirip pisan kaayana, tapi henteu termaju dina kaayaanana. Terbesar di dunia umat Islam tapi henteu maju, artinya henteu maju di negara tersebut teu dipake syariat Islam secara langsung. Jadi walaupun umat Islam banyak di Indonesia tidak mendominasi. Beda ayeuna lamun Cina lolobana komunis, maka hukum komunis lah. Umpamana di Amerika lolobana Nasrani, maka hukum Nasrani lah anu aya. Ayeuna lamun di Israel orang-orang Yahudi, maka hukum Yahudi lah anu tegak berdiri. Tadi Indonesia mah umat Islam terbesar di dunia, tapi syariat Islam secara konstitusional itu. Jadi tibalik, lamun erek di kaji jeung negara-negara sejen. Nah, di Indonesia lah lahir seorang imam, maka disebut ku ulama-ulama ahli kitab Muhammad bin Abdullah itu adalah Al-Mahdi, anu mere petunjuk. Al-Mahdi lahir antara 3 sampai 40 tahun. Jadi amun dari Imam Mahdi mengaku kuring Imam Mahdi mah yuswa 30 sampai 40 tahun. Maka cirina anjeunna di Mekah di Ka'bah tahun pertama keliling tawaf di Mekah. Maka ku ulama-ulama akhirat, ku ulama-ulama sufi ketemu dicarekelan pageuh-pageuh, malah siap beat sabab ku Allah diberi petunjuk yen eta calon pemimpin. Tapi dia teu ngarasakeun boro-boro jadi pemimpin, teu ngimpi-ngimpi acan. Maka nalika usum haji pertama hilang. Duka ka mana we? Artina hilangnya lolos tina genggaman para ulama. Di tahun kedua, di tahun berikutnya hajian deui, bertawaf deui di Ka'bah. Ketika anu kedua para ulama dipasihan terang ku Gusti Allah, maka sararea ulama-ulama akhirat didinya nyepengan deui teu dijauhan. Sabab ieulah anu bakal nyelesaikeun dunia peradaban Islam. Dina nu kadua kali dihimpit terus sehingga dina satu malam Allah langsung netepkeun di Ka'bah. Maka Allah masihan mun ieu teh mah ketetapan mun wahyu teh mah ka para nabi masihan ketetapan yen memang ditunjuk langsung ku Gusti Allah dina eta malam. Maka santosna kitu, para ulama jeung ieu artina geus apal bener bahwa mereka bismillah erek lain mimpin naon terus-terusan minta petunjuk ka Gusti Allah kudu kumaha kitu kieuna, maka ku Allah terus dibimbing langkah-langkahna. Termasuk
seluruh harta karun anu hilang anu umat Islam disatukan ku Gusti Allah sehingga harta karun datang ke Imam Mahdi bahwa nawarkeun kaulalah anu siap dipakai berjuang ngabela agama Rasulullah SAW. Eta mah geus tertulis. Sehingga Kanjeng Rasul bae ogenan lain sekali dua kali. Dia Muhammad bin Abdullah ketika zaman anjeunna di dunia loba negara-negara anu bangkrut, loba negara-negara anu kalaparan. Maka anjeunna ngabagi-bagikeun harta sehingga dunia pinuh ku kasuburan, pinuh ku kabarokahan. Eta secara pendekatan ayeuna lamun pengumpulan data teh mah cik di mana moanya ujug-ujug mawa duit. Imam Mahdi lahir moanya ujug-ujug mawa harta anu sakitu gedena. Nah ayeuna boga sabaraha ratus ribu hektar. Ya menurut logika. Maka seluruh harta nu disebut harta karun umat Islam nu hilang, nu naon dihimpun sehingga bakal muncul ketika muncul nawarkeun diri. Jadi lamun ayeuna di Indonesia loba gudang-gudang amanah anu memang uang asli langsung baik dalam negeri atau luar negeri, maka eta bakal dengan sendirina ku Imam Mahdi konsina. Jadi moal bisa ayeuna ngaonkeun kecuali Imam Mahdi. Saparantosna subur nyampe 7 tahun subur karena memang diriwayatkeun geus teu aya pertambangan. Jadi dunia ibarat organ tubuh manusia. Nu tadina disedotan darahna, nu disedotan minyakna, nu disedotan mineralna, nu disedotan naon-naonna tulang-tulangna sehingga eureun bahkan kembali deui. Contoh seluruh kendaraan ambruk, mesin-mesin ambruk, maka kahujanan kapanasan jadi deui bumi. Tina besi, tina naon. Sabangsa-bangsana. Maka tumbuh deui bumi lir ibarat muda deui. Sangat subur. Sehingga saur Rasul di mana ngalungkeun hiji biji korma jadi dina tahun eta bakal buahan moal kadahar ku sakeluarga. Dina pada subur-suburna anu moal pernah subur bumi ngalami seperti subur di zaman urang nu bakal datang. Ketika Imam Mahdi sinareng para pendukungna mulai muncul, encan bergerak, anu bakal timbul di Khorasan, perbatasan Iran alias Persia, Irak. Di dia muncul membawa bendera hitam, lain ISIS lain, Imam Mahdi. Lambang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka Syria, di dia Syria, di Mesir, di Turki, Konstantinopel, umat Islam didinya ingkar ka Imam Mahdi. Naon sababna? Mun urang mustahil. Bohong. Maka aya penyerbuan umat Islam anu di Irak sendiri naon umat Islam nyerbu ka pasukan Imam Mahdi anu baru muncul. Maka dibinasakeun ku Allah. Teu puguh ngaler ngidulna teuing ka mana. Syria, Asdod, Cordova, Palestina, Mesir, naon?
Turki ngirimkeun deui pasukan kadua kali. Nah, begitu datang geus dekat ka Imam Mahdi, bumi beulah. Bumi beulah, seluruh umat Islam anu erek nyerang Imam Mahdi, brus kana eta bumi beulah tuluy ngalingkup deui. Nah, tidinya ku aya lamun di zaman Nabi mukjizat, aya karomah anu sangat besar, maka umat Islam didinya musyawarah. Umat Islam Timur Tengah musyawarah. Sehingga sepakat, ini adalah utusan Allah yang kita tunggu. Al-Mahdi Al-Muntador, Imam Mahdi Al-Muntador yang kita tunggu. Beberapa puluh kitab pengarang Ibnu Hajar Al-Haytami, kitab-kitab Sunan, kitab-kitab khusus ngupas tentang akhir zaman, maka tetap ngalibatkan di pinggir Al-Mahdi kadieuna Al-Muntazor. Al-Muntazor anu ditunggu ku umat. Bumi beulah lenyap, maka di Syria di mana-mana umat Islam kompak, ahli-ahli pejuang kabeh ngumpul bahwa itu benar adalah utusan Allah. Maka di mana-mana rabul, sehingga saur Kanjeng Rasul paling terbanyak wali-wali abdal adalah di Syria. Nu paling banyak ngadukung karena perjuangan Imam Mahdi adalah Bani Ishaq. Karena orang terkenal bahwa Nabi Ishaq teh ngalahirkan dua keturunan. Anu kahiji Nabi Yakub, anu kadua Esau. Di Nabi Yakub adalah Bani Israel. Karena Nabi Yakub rek dibunuh ku Esau. Es artina maksiat. Yakub artina Isra lempang lel tipeting. Jadi Israel itu berjalan di tengah malam. Karena rek dibunuh maka ku ibuna Yakub buru. Anjeun indit kadulur anjeun. Ulah cicing di dieu di tanah Palestina. Gitu. Tanah Palestina Laut Tengah. Maka Bani Israel mah geus sararea geus kakoncara dina Al-Qur'an bae ge. Tapi Bani Yakub, Bani Israel bae ge adalah Bani Ishaq. Cuma nu dituju langsung ke Bani Ishaq, lain Bani Yakub alias Bani Israel, maka diturunan Esau lah. Maksiat anjeunna tetep aya persilangan deui darah nikah deui jeung keturunan Nabi Yakub sehingga ngalahirkeun anu teu diitung mapan sing nepi ka kiwari boa-boa urang Bani Yakub. Bani Ishaq nu ti Esau. Nah, Bani Ishaq iyalah anu bakal mendukung perjuangan Imam Mahdi penuh sehingga bakal menduduki kota Mekah, kota Madinah. Anu mana si Dajjal moal bisa nincak. Saenggeusna tatanan dunia diamankeun, dunia diberi keamanan ku Imam Mahdi, maka dunia tiap-tiap negara naon lamun ieu teh mah henteu nepati janji, sehingga umat Islam memiliki musuh terbesar di dunia. Secara realita di lapangan pangloba-lobana musuh agama itu adalah komunis.
Jadi umat Islam bakal berperang heula jeung komunis. Umat Islam bakal bersatu jeung Nasrani. Jadi Islam bakal bersatu jeung Amerika, Islam bakal bersatu jeung bakal perang mau tidak mau bakal berhadapan jeung komunis India, komunis Belanda, komunis Cina. Tentu disebutkan bahwa waktu nu ayeuna peperangan nah masih keneh peralatan modern atau peralatan geus manual, kembali karena pedang jeung kuda. Yang penting peperangan di dunia rengse. Begitu rengse, orang Nasrani memulai ceklas karena Nasrani bahwa Yesus lah, Nasrani lah anu memenangkan peperangan. Maka ya salah satu laskar Islam ngagajleng bari nyabetkeun pedang kana beheungna. Islam lah anu memenangkan, maneh padungaku we ngilu gabung sakedeung. Nah, tidinya maka umat Islam jeung umat Nasrani jadi pecah tina koalisi. Pecah tina koalisi ya Islam jeung orang Nasrani. Nasrani di belah kaler, Islam belah kidul. Maka saur Rasul engke di Amak, di Dabik adalah Irak bakal jadi tumpah darah. Maka lamun di dia, lain di dieu nya, di luhur. Ieu mah jadi kakara Palestina, tadi Mesir, Sungai Nil, Ethiopia teh Afrika. Sanggeusna pisah, mulai umat Islam peperangan jeung orang Nasrani. Soal dunia, ini perang dunia. Perjalanan Al-Mahdi. Sehingga aya 4 malam anu disebut atau anu dimonumenkeun. Malam kahiji perang dahsyat umat Islam, Nasrani, loba nu tumbang. Ribuan jutaan jalma teu kahitung. Malam kedua bertempur sarua, loba anu tumbang, loba anu syahid ti urang. Malam katilu sehingga malam keempat Allah Subhanahu wa taala nurunkeun meteor. Jeger. Sehingga tumbanglah Nasrani. Da Amerika bae ogenan teu sapoe-poe acan ditaklukkeun ku umat Islam. Teu sapoe-poe acan. Lir ibarat ranggeuyan anggur, ayeuna nu katinggang batu gede. Ceria. Jadi ngan sakejap. Tidinya umat Islam kakara ogenan reureuh tina peperangan, kakara ge digantungkeun pedang. Maka si setan ngagorowo, Dajjal datang. Maka Imam Mahdi nurunkeun 20 penunggang kuda. Kaula tahu arana, tahu aran kudana, tahu aran bapak-bapak saur Rasul. Eta nu 20 mengintai. Ternyata bohong nu sakali. Nu kadua Dajjal datang. Eta mah nya asli. Tapi Imam Mahdi jeung umat Islam kakara ge ngareureuh nyalindung. Maka si Dajjal gencar ke pelosok-pelosok datang ceramah ngajak ngalaksanakeun mungkarat sehingga terjadi perzinahan di eta tempat, pamabukan di eta tempat, langsung pesta pora. Nah, sehingga anu teu pernah kaidek ku Dajjal teh adalah kota suci Mekah jeung kota Madinah jeung gunung Turisina di dieu. Teu bisa diidek. Jadi ditempati ku umat Islam wungkul.
Sanggeusna hampir 40 poe si Dajjal geus boga balad anu sakitu di dunia lobana, maka umat Islam berhadapan jeung Dajjal. Bakal bertemu Dajjal jeung umat Islam di pintu Lud. Aya di Israel dia. Ngaran pintu Lud. Sampai mehna umat Islam keur istirahat dina malam Jumat, fajar Jumat, Kanjeng Nabi Isa sumping turun tina Munara Bodas. Maka isukna langsung mimpin peperangan. Jadi Imam Mahdi bareng jeung Nabi Isa numpas Dajjal. Dajjal didukung murni awalan barisan depan orang Yahudi. Yahudi di seluruh dunia umat kafir. Anu kupur tina kaislaman naon jeung sajabana. Di pintu Lud si Dajjal kalah. Sehingga tidinya umat Islam kabeh orang kafir berbondong-bondong asup Islam. Geus teu nyaho di naon-naon deui. Mun urang teh merek salat erek naon kumaha pemimpin. Artina henteu loba ngadengungkeun ayat itu ieu hadis. Jadi cukup ku pemimpin. Maot Nabi Isa ti harita 35 tahun. Imam Mahdi saurna tasapayuneun. Santosna 35 tahun tina kemerdekaan umat Islam dunia. Maka nungtut jalma-jalma di tiap-tiap pelosok kufur deui karena pemimpin. Erek saha manut. Jadi panggoreng-gorengna waktu memang harita. Nepi ka kiamat. Ketika dunia geus dipinuhan ku maksiat, kebrutalan, kejahatan, orang mukmin ngan karisa eutik deui, maka malam Jumat, tilu malam Jumaheun keluar panon poe ti belah kulon alias kiamat. Eta perjalanan dunia malhamah kubro, peperangan dahsyat di akhir zaman, malhamah kubro, fitnah-fitnah terbesar di dunia. Maka bakal terjadi peperangan dua umat ban jeung jan bae sampai meh manusia di dunia encan kaasup dahsyat. Tapi nu bakal dahsyat mah mun mukmin bener. Mun kafir memang kafir. Ari ayeuna mah mukmin kafir munafik. Munafik ayeuna panglolobana. Engke mah moal, malah anu munafik. Mun ngilu jadi kafir. Lamun erek ngilu bener jadi mukmin. Jadi mukmin kafir. Wallahu a'lam.